Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Calik. Hon. Di mana? Abi nu ti kaler Pak Ustad. Ya. Ieu punten bade naroskeun perkawis jadwal aya nu kosong Pak Ustad. Jadwal kaping sabaraha? Kaping 30 mulut Pak Ustad. Oh, insyaallah kosong mah. Kosong? Oh. Upami perkawis tarifna eta sok sabaraha? Abdi mah tanggal ditarif kan? Oh gitu. Oh, tah abdi mah gitu, Mbak. Bisakeun ti pihak panitia aya kanggo sedekah kang abdi ditampi. Teu aya wae abdi mah teu ada naon gitu. Oh gitunya. Oh, abdi mah. Nya atuh diantos isukan ya Pak Ustad ya. Insyaallah. Oh. Kaping 20 ya? Mohon. Oh, insyaallah. Mangga Pak Ustad. Mangga. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Di mana, Kang? Abdi nu ti kaler. Assalamualaikum. Ieu bade naroskeun perkawis jadwal aya nu kosong Pak Ustad. Jadwal. Mohon. Kaping sabaraha? Kaping 30 mulut. 30. Aya. Ya, upami perkawis tarifna itu sok sabaraha nya manawi? Tarif mungkin beureun koordinasi sareng admin-adminnya. Biasana abdi mah sajam teh 10 juta. Waduh. Kok habis pisan Ustad? Awis kumaha eta tos standar kualitas abdi. Abdi kan ngalawak tiasa, nyanyi tiasa, suara abdi kan bagus, ilmu abdi kan luhur. Awis Ustad. Eta mah tos sakitu, karena ke abdi mangkat naik mobil, eta tos bensin, tos sang tolna gitu. Eta tos murah sakitu mah. Atuh hayu kitu mah seru aja ngajual ayat Al-Qur'an Ustad. Ngajual kumaha? Geus boga duit sok, teu boga duit geus. Teu jadilah.